Bismillahirrahmanirrahim. Cing ciripit tulang sebawah. Ciripit menang awuhan mah. Berat. Sudah sampai. Gas. Tasalah tuh. Bisa arek meli manggu ka dieu. Pondok salam. Ya nyabut sok dua kali. Tok, oh, ceklan. Diceklan eta lah bener-bener rojol. Amin teh kanyakoan. Tah. Tarik menang naon beraha. Udah duit 20. Rezeki nang geus sakali ah. Mun si A anak nga WA hem dibalasna naon ku teteh? Gika hela ya bener. Eh geus lanjut ah. Kip ke bising di komen lo baru teh komen ana. Pokoknya mah kitulah. Eh sok teh sabar kali coba teh. Oke bro. Nah, iya lokasi kasabar hanya orang poho pokoknya mah iya aya di daerah Pondok Salam Purwakarta. Manehna teh komen di TikTok, di Facebook, di Instagram, di YouTube lo banget lah. Kuat rimban komen wae tapi kan mere nomor WA akhirnya kurang ditelepon di datangan. Ai jelema nah. Iya. Mang. Ayeuna geus kacumponan, heh. Heeh. Nya sok nyebut. Ceklan we sorangan. Soalnya lo bener komen cenah. Dipegangin takut ada triknya. Nah sekarang mah gak dipegangin sok ama hanya buat berapa kali mang? Lima kali nyabut sok bukan anak seberapa dua pemajikan lima genep. Bener beri tujuh sok pulang ada leg deh katu tiba nyabut doang ay ke pemajikan we tengah ada leg deh tanya realnya tuh menang naon menang naon aoka geus beak geus menang geus maksin geus betna geus beak tah era gantian tuh menang ujar ya aing nyebut beraha 5 kali sakola kelas beraha 10 apal Pancasila teh sok Pancasila 1 2 ketiga Persatuan Indonesia. Keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Kelima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Cakep. Tos heula atuh. Teh 10 kali nyabut. Sok. Hiji. Ayo, 10 kali nyabut. Sok. Dua pilihan. Ayo. Ceklan serangan. Tilu. Ayo. Opat. Ayo pilihan serangan semangat. 5. Ayo genap. Ayo pilihan sok. Oke guys, keun deh titah 5 deui. Nu panjang nanya. Sok loba nu komen nu panjang. Sok loba nu komen nu pondok. Ayo jang. Oke, jang. Ayo bro, semangat. Opat deh. Opat deh. Sekolah tuh di SD mana? Sekolah mana? SD Salam. Tarik menang naon. Wey. Menang Sukro. Cesa tilu deh kan. Diberi bonus. Lanjutkan. Soalnya apal Pancasila. Berarti jagoan pinter sekolah na. Sok. Tilu deh. Sok. Tilu deh. Nah menang naon. Nah iya. Ayo duitnya dawe. Oh encan. Tarik. Dua deh. Ayo. Dudut behaket. Tarik deh, jong. Ayo, hiji deh terakhir. Hiji dua tilu jong. Tadalah. Aing sabar kali nyebut. Aing 10 kali nyebut. 10 kali nyebut. Tapi orang nanya heula ya. Lamun si A anak nga WA hem dibalasna naon ku teteh? Gika hela ya bener. Eh geus lanjut ah. Kip ke bising di komen lo baru teh komen ana. Apakah mah kitu lah. Eh sok teh 10 kali nyebut teh. 10 kali. Oh, 10 kali nyebut. Buru 10 kali nyebut. Sok teh tanya kalau sorangan. Oke guys, jadi tidak ada tombol, tidak ada apa ini murni. Sok 10 kali nyebut. 10 kali nyebut. 10 kali nyebut. Sok. Iji. Oke, jong. Dua pilihan heula teu nu badag nu pondok hiji dua tilu ayo tuh alusan geus saha tadi heh hiji dua tilu jong ayo karena bra karena kopatnya ayo genep deh oke bro guys sok oke
Tarik menang naon? Menang AOK. Oke, geusan, gantian. Geus gede soalnya. Lamun budak leutik mah dibere deui. Dua kali. Pokoknya nu eraan mah diberena dua kali. Hei, Bro. Dua kali weh. Dua kali. Heeh, bukan injul baraha. Ning dua kali. Oh, nya salah eraan sih. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh, sah. Cing ciripit tulang sabawa. Heeh. Menang awuhan mah. Ai. Menang. Sekali deui, sekali deui. Sekali deui. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kita yeuna kejepit. Heeh, benar. Benar hiji. Dua. Aran sama aran. Aran. Superman. Superman. Kiber. Boga kabogo sabar sigi. Ya tilu mah. Tilu mah. Buru geus dua kali danger nya buat mah. Hiji dua tilu. Jong. Hayo bari hiji deui. Hiji deui sok. Hiji. Lumayan pun mah. Ah nya teh nyaho ho. Hiji dua tilu. Menang menang. Ya ya tukang manggu cenah. Bisa arek meuli manggu ka dieu. Pondok salam. Ya nyabut sok dua kali. Sok geus ceklan. Diceklan eta lah bener merojol. Amin teh nyahoan. Tah. Tarik menang naon beraha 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 duit 20 rezeki nang geus sakali ah geus gede menangna nya geus gede hadiahna heeh geus gede hadiahna rezeki mah di mana ya teu kanyahoan tarik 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 tah menang naon ieu cing kripik bae deui teh ganjel huntu ay bro cing gandal huntu hiji deui ya bro. Ih, salah deh. Sok. Kok pedan pondok nang geloba. Teu nyaho nu belahan anu duitan. Tarik. Tarik terus. Tah, tah aya duitan weh. 20. Aya duitan weh. Urang euy. Teu berada duit tah. 2000. 2000. 2000 aja. Hayo urang ikut morojol ya. Ku sayang balik ya. Gue sayang balik ya. Iji, iji deh ya, iji deh. Tadi tukang manggu, pokoknya mah manggu asli Purwakarta ada dia. Iji, iji. Ngusap apa ngusap? Alamatan ngurek, ngurek, berat, berat. Berarti babon. Iya berarti babon, sama. Batang, so. Berat, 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 berat. Tah. Udah sampai. Gas. Tah. Tah.